berkokok. Naon? Sahur-sahur. Ya telin bulan puasa sih teh. Naon? Emang kudu kumaha? Tanghi. Naon tanghi teh? Hudang atuh ulah neukeun ka sare teuing. Oh, hudang. Ki, sataru euy. Teh, kareureun kieu. Dua amat geureun mungkin awe. Urang ka pasar naon atuh? Dah, kitu mah babatur di pasar mah. Hayu. Mul, naon? Curik beureun euy, ieu mah. Lain jurik sih teh. Pasti aya Bang Hong. Lain. Bang Dalim. Lain Bang Dalim. Bang. Aduh, nah, atuh mana teh ngomong atuh? Bangsat, atuh bisa ngomong atuh bangsat. Oh, itu euy. Sia dulu pangan. Mana sih ah, teh urang itu. Hayu, hayu. Panto. Oh, panto. Tah eta. Asep. Buka tanggosna. Buka coba. Siap. Bang, kana titik. Pesta orang pada bobodoan. Oh, iya Bang Satna. Bagus, si teh bener urang. Kan Hansip. Iya, Pak. Abi teh nuju ngarona tadi teh, nuju si Skamling. Ngajalkeun program pemerintah, nyeta kanti mas keamanan ketertiban masyarakat. Aya bangsat nyokel panto. Tenggelan ku abi teh, Pak. Tah. Salah kitu gawe teh Pak Hansip. Masyarakat panggeus dijelaskeun ka pungkur. Lamun kenging maling, kenging bangsat, ulah di rogahala. Kuduna langsung urang dibawa ke pos Kamling. Ayo, urang jelaskeun. Itu teu meunang kitu Pak Hansip. Masyarakat sadaya
lamun teh amah menang maling, menang bangsat, kudu dibawa ka pihak berwajib. Nya, PRT, leres. Iya, nya. Lamun ku urang terus diwalah kaya kieu, disiksa ku maha lamun tilar dunya. Engke anu katempuhan saha? Pahansip. Masyarakatna, terutama PRT-na, ya sebagai rukun tetangga kudu tanggung jawab. Ye, omat, kudu emut-emut. Upami kenging bangsat, kenging maling, teu kenging di roga halas siga kieu di mangkeun hakim sendiri. Urang canaka anu pihak berwajib. Anu tugasna nya eta ngamankeun maling samodel kieu. Dina aya kantipna sieu teh supaya masyarakat teh tertib aman. Ya, paham sadayana? Paham. Sok urang siap-siap bawa ka kantor polisi. Riung mumpulung, unggal peuting, lain ku eueuh gawe. Masyarakat anu ngarti, masyarakat anu paham kana budaya, kantip mas, keamanan, ketertiban masyarakat. Hayu urang rojong sasarengan program pamarentah tina keamanan, ketertiban masyarakat. Kantip mas. Kami keluarga besar BKKG Dewan Kebudayaan Kabupaten Garut mengucapkan selamat ulang tahun Bayangkara yang ke-74. Semoga Bayangkara Polres Garut tetap menjadi panutan masyarakat, pelindung masyarakat, dan sahabat masyarakat. Bayangkara Polres Garut sukses, sukses, sukses.